Assalamualaikum, nepangkeun abdi Rifan ti Sanding Malangbong. Ngaturkeun sembah pangabaktos ka sadaya pangersa-pangersa anu ngamumule ka budaya sareng alamna. Kaleresan kudanget ayeuna abdi nuju ngarojong ka Bah Sarip anu kagungan muncang-muncang sarae viral. Tah ieu pangersa anu kagungan si Bintang, si Lalai, si Kamlimus, si Kebo, si Anak Sidam, si Domba. Sakantenan abdi teh hoyong di pangagaleuhkeun itu Lalai Ori anu sapertos biasa Kang Jejen nuju teu damang janten abdi nuwarang ka putrana. Nah, eta tangkal si Limus sareng Limbat eta si Kam, eta si Kebo sareng Anak Lalai sareng si Baracak. Itu pangersa anu kamu mulai pisan kana budaya Sunda, eta juragan muncang sareng domba adu garut. Alah sia karunya pangguna. Ayeuna ieu abdi bade tah ieu lalaina kengina anu cukaeuna sakedik. Kenging hiji bari ngantosan siaan milarian nurada aya cukaeun abdi bade karojongkeun tangkal Anak Sidam sareng si Bintang. Bilih pamajarkeun abdi ngicalan muncang-muncang kawe Bah Sarip abdi ayeuna nuju ngarojong ka anjeunna. Ade neng geus neng. Eta si domba meni ararendah kieu nya alam Indonesia. Rarajin kana ngaendahkeuna kembang-kembang. Nah, eta abdi nuju mayunan tangkal Anak Sidam. Kesan masih ngelora buah pendorongna. Pisan tangkal oge lumayan lah. Tah ieu yeuh abdi anu osok ngagaleuh kantos aya pangersa suhu-suhu ducang mania anu meser ka abdi. Si Bintang teh iya anu pangsaena ieu abdi tatos nepangna kekengingan ieu Lalai Ori teu aya cukaeun pasangan ngerel lumayan tahanan oge lumayan rada ngabulan gitu
Sepertos kemarana saya menawi ayam wantun ngegaleh mangga. Anu iya lumayan oge mencubu gapsul pasangan jos cukal nangan sapentol pasangan sartahanan mantap lalai ori bah sari pami iya kengina abdi basa ikang jejen ya abdi terang muragna sampai acar meser biasana sok ngawarang kakang jejen saat acar naik sok merulung helak nah iya ayo menuju viral menuju rame saurna menuju sae tanah gila Jayanti si Pareng-peng Saur Bahsari berkata buka tah nusuk lagalah nanti tasik di Garut buka dinamian naon itu Saur Bahsari nama Jayanti Pereng Jayanti Pereng nah, ayah dua lumayan lah pasangan anak suka nana sakit tuh sarambang pilih ayah minat mangga oke kontak wae ka nomor abdi anu aya di deskripsi pami iya mah si bintang mungkoang gitu pasangan nama ngejos super jos mungkoang gitu kapungkurna teu aya cukeun pisan mana iya buktos abdi ngecal oribah sarip.